Buset, kieu ye bulan puasa teh asal lesu teh ya. Kos HP 3315 mun dayaan. Maaf, beuteung anda kukurukan. Aing daripada di imah wae, molor we jeung molor. Mending aing kukulintingan. Sugan we tereh ka magrib. Ih, salah. Bulan puasa mah lihat motor kayak Marjan, lihat kurma kayak kecoa, lihat kamu kayak jodoh aku. Eh, yang lembur amat. Mang, sahur mang, sahur. Hei. Hei, ieu lembur rehe amat. Ieu lembur apa hate aing rehe kieu? Abong-abong puasa meureun harees ieu mah. Mun di aing ah sugan we anu lewat. Eh, saeta nu molor we kieu di pos. Woi. Hei, udang sia molor wae puasana batal sia. Eh, sia ang, si aing sa ngaganggu aing keur molor wae sia. Geus di mana sia? Ih, barina sia sih molor wae aing geus lelempangan dok. Ih, ku aing ditanya mah cicing wae, ci aing geus geus di mana? Eh, hese pongpet pan aing geus ngomong aing geus lelempangan mepeg. Tah tadi ge aing di pos nunggu anu lewat. Emang sia teu nyaho di? Ih, teu nyambung sia mah nu aya batal puasa aing. Meuli bantal ang, atuh gagas yang geus meuli bantal mah. Ih, kumaha sia we mepeg. Ka mana sia? Paris aing. Aing masih euis. Ilu atuh aing. Eh, ya. Wuh. Itu wae teh jelema. Tapi ieu apa nih ka sawah bari noong ngabuburit di sawah ieu. Sugan rame di sawah lah. Jeung ngabuburit kieu mah. Biasanya sok rame di sawah ieu. Ih, ieu mah bener lembur teh meuni rehe kos sate aing. Ih. Eh, heuy, dok, puasa ya namanya hehe sianya. Semoga aing sia mah ang. Barina jeung naon bos jahe. Ya Allah, ari sia kodok iraha buat cageura. Sedih aing dok nyeleu sia kieu wae. Kunaon sia ang asana ekspresi beungeut sia kos nu bahagia kitu meunang bantuan ti pemerintah lain sia. Buset, aing teh keur sedih kodok lain keur bahagia. Ih, sia. Oh, aing meunang bantuan ti pemerintah, bantuan ti tanggubaran ceuli sia. Atuh mantep ang. Sia menang bantuan ti pemerintah mah ngopi heuh penting. Ih, nyaho sia, kumaha sia weh stres. Oh ang, awasnya penting teu ngopi. Henteu ang, ngomong-ngomong bulan puasa nama rarehe sia nya. Anu bener sia ang, menya cuma gara-gara corona ni salembur kieu rehena. Emang ge benernya ang nya, ujian ti Allah mah dahsyat. Atuh heueuh ang. Ih, raja lemah kalah ka ngomong sorangan. Ih, tinggalkeun minggu aing ah. Atuh heueuh ang. Tapi nah kunaon ya jelema ayeuna mah teu sarieun kana ujian ti Allah. Padahal mah geus aya buktina nya ang. Eh, calang kal ninggalkeun aing. Tungguan aing ang. Iya lembur arehe amat. Arek uli jeung sahanya asa teu boga batur. Tuh gening aya ucing jeung baturna. Mending et ilu ulin ah. Eh atau ah kodok eta marana ah. Eh sayangku euis, rek ka mana euisku? Sayang, huntu sia tak kos sarang. Eh, teu hayang aing ah. Embung aing tah nyebut sayang ka sia mah. Ih, aing ge teu hayang, aing geus sebut sayang ku sia budak. Intas ulah ribut wae bulan puasa oge nya. Nya ieu ri si budak ngeselkeun wae. Henteu, ngomong-ngomong apa ang jeung Ang Kodok teh rek ka marana? Biasa laris urang arek ngabuburit. Oh, nggak gitu. Eris ngiring lah tuh. Bete Eris euweuh babaturana wae. Tuh hayu Ris arek ulin jeung urang mah. Ngan kudu sabar ulin jeung telepon rusak mah. Mun ah Eris ge terang kok. Tah, jadi kitu Ang. Lamun aing nyebut sayang ka si Euis. Ris tinggal heula kitu mah. Makana sia kudu ngadukung amun aing nyebut sayang ka si Euis. Tenang ke amun aing jadian jeung si Euis mah sia ku aing traktir ngopi sakeluarga tapi tujuh turunan. Heeh. Eh sia mah kan ninggalkeun aing deui. Tungguanna tuh. Eh bener ieu mah di sawah ngeunaheun ieu ngabuburit kieu bari nong sawah. Eh pare aing di Sorangan wae di aing di batu. Kudu deui barang yang di. Wah, nah senang tuh sawah mah nu kos bagi dua sia. Eh sia. Rek ka marana sia dah? Neangan korma wa. Kan dia buka geus neangan korma. Heh, ayo sia kodok musingkeun datang-datang teh saha nu nanyakeun korma bawa. Hah? Neng, ulah daek ulin jeung budak kararieu mah. Atuh kumaha deui wa terpaksa neng euweuh baturna deui. Eh, atuh ulin jeung nu kos kieu emangna teh pusing diajakan ngobrol doang ge. Hayang ngising, atuh ngising tuh kudu bebeja. Ih, sia musingkeun wae geus sayo we urang ngabuburit. Neangan bangke beurit Ang. Hih, tuturkeun budak sia tuh. Musingkeun wae sia di dieu teh. Aing kaca pirit ge henteu. Nah, Neneng, ulin jeung maen sama ruksak teh dah. Dah neng sot buk cao. Ngalunjak sia leutik-leutik sia. Action. Buset, kieu ye bulan puasa teh asal lesu teh ya. Kos HP 3315 mun euweuh dayaan. Anda tidak mencintai. Bulan puasa mah ningali marjan kos ieu. Buset, aing teh keur sedih, kodok lain keur bahagia. Ih, sia. Heueuh aing menang bantuan di pemerintah. Eh. Action. Oh, Ang, awasnya peuting teh ngopi. Henteu Ang. Ngomong-ngomong bulan puasa ena mararehe sia nya. Anu bener sia Ang. Menya cuman gara-gara corona salembur kieu rehena. Aing nanaonan kikian. Aing ki molo kan tuh jelas. Aing kudu kumaha ieu teh. Kudu kumaha. Ih, teh jelema kalahka ngomong sorangan. Ih, jeung tinggalkeun ku aing lah. Action. Eh kodok apa ang rek ka marana ah? Eh sayangku Euis, rek ka mana Euis ku? Sayang. Eh apa ang kodok rek ka marana ah? Seuri we nama ji. Action. Eh, barang kita tere kalau barang banyak kan. Wah, tenang Eh, iya dah. Ini gitu ya bahasa teguh tai. Action. Rek ka marana sia? Si aing ngomong apa balik rego. Jawab.